ala ni'amihi al-zahirah wal-batinah qadiman wa hadithan ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladhi la nabiya ba'da amma ba'du. Hadirin rawuh hadirat ikhwatu iman rahimakumullah, saupami urang merhatoskeun kecap waris, maka hal pertama tasawur nu aya dina emutan urang tayasanes nyaeta sajumlah harta nu baris dibagikeun ka ahli waris numutkeun aturan Islam. Maka nu diwariskeun ku Allah Subhanahu wa taala pikeun manusia sanes mangrupi harta, sanes mangrupi banda, tapi nu diwariskeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sewang-sewangan taya sanes nyaeta Al-Qur'an sareng As-Sunnah. Kumargi kitu dina hadis riwayat Imam Malik, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dadawu, tarok tupikum amroini lan tadilu mata masaktum bihima abadan, kitabullah wa sunnatu rasulihi. Kaula geus ninggalkeun dua perkara, lamun aranjeun nyekel deleg kana eta dua perkara, jaminan nu dipaparin nyaeta lan tadilu abadan, aranjeun moal sasar salilakna. Kumargi kitu Al-Qur'an sareng As-Sunnah ieu nu jadi tirkah. Makana dina Al-Qur'an surah Fatir ayat 32 Allah Subhanahu wa taala dadawuh, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, tsumma aurasnal kitabal ladina stofaina min ibadina faminhum dholimun linafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqum bil khairati bi idnillah dalika huwal fadlul kabir. Dina ayat ieu aya kecap nu istimewa di mana Allah Subhanahu wa taala ngagunakeun kecap aurasna, terus ku kami geus diwariskeun. Naha kecapna henteu atoina, henteu anzalna, tapi Allah nganggo kecap summa aurasna. Nya Imam Al-Alusi dina tafsirna Ruhul Maani ngauningakeun, naha Allah bet nganggo kecap aurasna, parantos kamapun ku urang sewang-sewangan, ari waris mah aya sabab musabab. Maka di antara nu janten sebab hiji jalmi kengeng warisan nyaeta aya nu disebat korobatun pinnasab, aya kerabat, aya kacaketan dina urusan nasab. Nya Allah nganggo kecap aurasna, saur Imam Al-Alusi, tayasanesnya eta sangkan karaos ceketna Allah Subhanahu wa taala sareng hamba-hambana. Kumargi saking caketna Allah sareng eta hamba, saolah-olah ku Allah dipaparin warisan eta hamba teh nya eta mangrupi Al-Qur'an. Ayeuna lamun urang kengeng warisan,
mangrupi tanah jeung bumi, hal naon nu pertama kali kagamar eta warisan teh? Bade dilestarikeun atanapi bade diical eta tanah? Nu kabayang mah ah lumayan cenah keur meuli mobil jual we cenah balong teh. Tah lamun nu diwariskeun mangrupi tanah tanapi banda jeung sajabina nu kagamar ku ahli waris teh hal pertama naon? Ah urang jual. Lumayan pan dijual mah bisa kapeser ieu. Ngan patarosanna sikap urang kana Quran sareng asunna nu janten warisan nu dikantunkeun ku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam malihan mah ditegaskeun ku Allah Subhanahu wa taala tah sikap urang kana warisan eta bade model kumaha. Kumargi urang nalika salah bersikap kana warisan ieu tangtosna urang bakal jadi jalma anu khobu wa khosiru. Jadi jalma-jalma nu cilaka, jadi jalma-jalma anu rugi. Kumargi kitu lamun urang salah bersikap kana ieu Quran sareng al-hadis, maka naon nuku Allah Subhanahu wa taala diterangkeun dina Quran surah Al-Isra ayat 86 eta bakal tumiba ka urang. Di mana saur Allah Subhanahu wa taala wala in syi'na lanadhhabanna billadzi auhayna ilaika summala tajidu laka bihi alaina wakila. Jeung satemenna mun mah ku kami eta Quran teh lanadhhabanna billadzi auhayna, niscaya kami lenyapkan apa yang telah kami wahyukan kepadamu Muhammad. Allah kawasa ngalungsurkeun Quran, Allah oge kawasa nyabut eta Quran. Sumala tajidu laka bihi alaina wakila, kemudian kamu tidak akan mendapatkan seorang pembela pun terhadap kami. Allah nu ngalungsurkeun Quran, Allah oge kawasa nyabut eta Quran. Matak musibah ageung nalika di hiji tempat nu ngarnamina eta Quran tos dicabut. Sanes teu aya mushafna. Matakna aya keterangan nu ngauningakeun di antara kaanehan-kaanehan di akhir zaman teh kahiji seueurna masjid di kampung-kampung umat Islam tapi masjid eta menderita. Sanes menderita wangunanna teu beres, tapi eta masjid teh sepi ti jalmi-jalmi nu ngamakmurkeun. Kumargi kitu aya kajantenan nu adan subuh eta nu komat? Eta keneh nu jadi imam makmum? Eta keneh nu lainna kamarana? Sarare keneh can hudang. Bahkan saur Nabi sallallahu alaihi wasallam ngemutan ka urang sadayana min asrati saah ayatabahanna supil masjid. Di antara tanda-tanda kiamat nalika jalma parantos patohaga tohaga ngadamel masjid. Padahal ngamakmurkeun sanes ngan sakadar ngawangun tapi kumaha ngahirupkeun eta masjid. Da moal aya carita na masjid nu teu beres. Sadayana oge bakal beres ngan aya nu sakedap, aya nu lami. Kumargi kitu tah ngahirupkeun ruh masjid ieu nu rada hese. Sareng nu kadua, di antara kaanehan di akhir zaman teh taya sanesnya eta nalika seueur mushaf-mushaf Quran di bumi-bumi umat Islam ngan sakedik anu macana. Komo kiwari zaman Android didownload di Play Store Quran teh seueur kacida luar biasa. Ngan patarosanna nalika muka HP numpang seringna dibuka naon Quran WhatsApp. Nah, da ku adan mah teu hudang. Tapi eta we lantaran jualan online aya nu mesen setengah dua peuting keur tibra oge ngorejag, sopi hudang eta mah. Oh, aya nu pesan. Oh iya, siap Gan. Saya siap. Ini. Tos ngajawab sare deui we lain tahajud.
Nah maka keanehan di akhir zaman itu nuka dua seueur Quran di musaf-musaf umat Islam tapi ngan sakedik nu macana. Sagoreng-gorengna umat Islam pasti gaduh Quran, minimal baheula pas bekal akad nikah. Kumaha nyaeta cenah dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar kontan. Eusina teh aya Quran, aya mukena, aya sajadah. Kawin nikahna tos 45 tahun eta Quran weuteuh keneh. Berarti seueur nu namina Quran di bumi-bumi umat Islam tapi ngan sakedik nu macana. Kumargi kitu nalika ieu warisan dibaca wae oge henteu rek jadi hudan kumaha. Mangga dina awal Al-Baqarah saur Allah Subhanahu wa taala dalikal kitab la raiba fi hudalil muttaqin. Quran teh cenah hudan, petunjuk, pituduh pikeun jalma-jalma anu takwa. Rek karasa hudana kumaha eta Quran macana wae tara. Nuka bayang Quran temun gering, cenah maca ieu, maca ieu, maca ieu, mecager, eta oge dina poena nu khusus deh. Pami ibu bapak, gaduh asam urat, kolesterol, gula darah naik, cenah awas we serat ieu. Ina anzal nahu, ngan sapotong. Naon hartosna ina anzal nahu teh, saestuna teman kami geus nurunkeun. Nah, awas we eta 1000 kali, cenah kumaha asam uratna turun, moal. Gula darahna turun, moal, doraka nu puguh nama. Nah, maka keanehan ieu nu bakal kajantenan. Mushafna seueur tapi nu macana teu aya. Janten mun kitu mah dina ayat ieu teh mangrupikeun waidun ancaman pikeun urang sadayana salah bersikap kana Quran sing inget ieu manusia. Kaula nu nurunkeun Quran, maka kaula oge sanggup nyabut eta Al-Qur'an. Kumargi kitu Abdullah bin Umar bari nangis anjeuna sasauran. La taqumu sa'ah hatta yarji al-Qur'an min haitsu nazala. Moal kajadian poe kiamat iwal ti Qur'an teh mulang ka tempat asal di mana anjeuna diturunkeun. Lahu dawiyun kadawiyin nahli. Nya eta Quran teh kukulutus ngaluarkeun sora ciga sora naengan. Payakulullahu mabaluka Allah Ta'ala tumaros ari anjeun kunaon Quran. Ya Rabbi min kahorojtu wa ilaika roja'tu. Gusti pan abdi teh kawiti gustinya mulang oge abdi teh ka gusti. Utla pala yuk malubi, utla pala yuk malubi. Gusti abdi teh dibaca mah dibaca. Nepikeun ka dilombakeun tapi palayu malubi tapi abdi henteu diamalkeun. Nah, nalika salah bersikap kana Al-Qur'an nu jadi warisan maka Allah kawasa ngalungsurkeun Qur'an, Allah oge kawasa nyabut eta Qur'an. Bisa jadi mushaf nama seueur tapi jalmi anu ngartos kana mushaf eta nu ngawitan langka. Nah kumaha akhirna kitu nu ngaranna Quran teh teu jauh beda jeung jangjawokan. Lamun palai ieu tah ieu nu dilaksanakeun, lamun palai kitu tah ieu nu dibacana. Mun kitu mah Quran teh teu beda jeung jampe-jampe sareng jangjawokan. Atuh kumaha carana urang ngamumule ieu Quran? Sebab ku Allah aya ungkapan summa aurasna. Nya kahiji saur Kanjeng Nabi sangkan ieu Quran teh nu jadi warisan Quran sunah teh henteu leungit. Maka naon nu kahiji kedah dilaksanakeun prak gerak baca eta Quran. Makana tadi saur simkuring ti awal reka rasa Quran salaku hudan kumaha macana wae tara. Makana misalkan bala endah mengaji sadayana tazkir sadayana anggota jamaah persatuan Islam wajib baca Al-Quran insyaallah diberkahi ku Allah. Makana dina hadis riwayat Tirmidzi katampiti Abdullah bin Mas'ud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeuna dadawuh.
Man qara'a harfan minal Qur'an palahu hasanatun. Sing saha nu maca huruf sahuruf dina Al-Qur'an maka pikeun eta jalmi hiji kasayan. Wal hasanatu bi asyri amsalihah jeung hiji kasayan eta dilipat gandakeun ku Allah janten 10 kali lipat. Kasimpulana naon, semakin seueur ayat nu diaos, maka pahala nu kahontal baris seueur oge, sahurup dilipat gandakeun jadi 10 kali lipat kasayana. Wala akulu alif lamim harpun, jeung kaula teh henteu nya ngaut ningakeun yen alif lamim teh sahurup, tapi alif sahurup, lam sahurup, mim sahurup, semakin seueur ayat nu diaos maka berarti pahala nu ku Allah Subhanahu wa taala dipasihkeun ka urang sewang-sewangan kalintang seueurna. Matak saur Utsman bin Affan, mun mahate aranjeun teh baresih, maka niscaya aranjeun moal bosen, moal wareg maca Quran. Sekali deui. Mun mah hate anjeun teh bararesih, saestuna aranjeun moal ngarasa wareg tur bosen maca Quran. Matak lamun urang palay terang perhatosan sahabat Nabi kana Quran gampang, lir ibarat siga perhatian urang kana HP. Sok ayeuna gugah bobo nu pertama kali ditinggal naon? HP. Nalika bade kulem lain maca doa bade kulem, tapi nu aya ningal heula HP update status waktunya tidur malam. Tos eta teh hudang lain maca doa, hudang sare teh tapi update status alhamdulillah masih keneh dipaparin yuswa. Lain maca doa tapi kadon update status. Talamun urang palai apal perhatian sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam kana Quran, eta teh lir ibarat siga perhatian urang kana HP. Reka dieu HP aya teh kajantenan, HP tos tebih. Bapa teh angkat bade damel, HP ka kantun uih deui henteu. Uih deui. Mah mana HP bapa? Ieu Pak, dibukaan henteu. Henteu. Apan teu apal passwordna oge. Di password HP-na. Nah, ayeuna aya teu kajadian mulang deui tos jauh lantaran Quran kakantun. Aya teu Pak? Bu. Angkewe nginjum cenah Quran mah di ditu. Nah. Jadi nu kahiji maca atuh Qur'anna saur Kanjeng Nabi. Sabab ieu Quran teh warisan nu kedah dimumule, ngamumule Quran hiji baca meh karasa hudanna. Rek taraos Quran salaku hudan sipaun rahmatan wa nuron kumaha macana wae tara. Matak cek Nabi lamun jalmi nu mahir baca Quran pahalana seueur. Kanggo jalmi nu neme diajar ngaos Quran pahalana dua kali lipat. Hiji pahala maca Qur'anna, dua pahala sumanget diajar maca Qur'anna. Nah, bahkan saur Nabi sallallahu alaihi wasallam ti hadis Abi Umamah Al-Bahili riwayat Muslim. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Prak gera baca ku anjeun Qur'an, sabab ieu Qur'an teh engke baris datang dina poe kiamat janten nu maparin syafaat. Ari syafaat Qur'an napalai macana tara, rek jadi syafaat kumaha pan macana wae tara. Nah maka ngamumule Qur'an al-qira'ah. Nu kadua nya eta naon baca Al-Qur'an, nu kadua cara ngamumule Al-Qur'an taya sanes nya eta nalika urang ngajarkeun jeung tadabur Qur'an.